Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra, alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui mitra, nuraskeun hancagarapan nu katuna carios kalayan judul Nyi Rongeng. Ieu dongeng teh karangan Ki Leuksa, didongengkeun deui ku Mang Barna unggal saban wayah kieu. Mitra kaum dangu, hanca nu katuna waktu sedinten kamari teh upami telepat mah parantos dugi ka kahartos, Pak. Kahartos, insyaallah abdi bade ngabela ka bapak, ka ibu Sayu sareng ka Neng Asri. Lah sing percantan we ka abdi upami sanes ka polisi mah abdi moal ngecangaceh urusan ieu, Pak. Heh, syukur. Jung, ayeuna pisan gara ini. Ya, geronggosna yuk. Pak Uhdi mikeun duit kasatar sacukupna. Kop kusatar ditarima, diasupkeun kana saku baju. Memeh ini satar teh cacarita panjang lebar. Eusina mah amitan, bari menta pidoana. Sangkan hasil nu dimaksud. Tah upami telepat mah parantos dugi ka dinya nya mitra. Kumaha terasna, mangga. Urang sami-sami Bandungan wae, kami telah kaum dangu sadaya utamina nuju ngabandungan karena ieu carita. Mangga urang teraskeun kumaha saterasna lalampahan Nyi Rongeng teh. Sok kaparayun deui sadayana sing caket kaparayun sadayana. Star, ulah mikiran anu lain-lain. Tugas hidup teh mulia, rek nulungan jeung bebela ka Asri anu keur dikungkung ku jalma anu teu boga rasa kamanusaan. Ayeuna Asri teh kudu dibelaan, sangkan leupas tina cengkraman jalma anu bari jadi iman. Bra, didoakeun ku bapa sing salamet. Mitra, satar munyungan ka Pak Uhdi terus ka Ibu Sayu, leos ini pikirna gilig, hatena buleud, seja bebela ka Asri, rek pageuhnya ka Rusia, pikeun ngajaga wibawa jeung kahormatan kula warga Pak Uhdi. Panon poe geus manjing wanci pecat sawed, panasna keur meujihna moreret. Kawantu langit lenglang daya aling-aling, atuh hawa ge karasa panas maninyongkar. Lempang sorangan ngagedig teu nolih kana kacape, kesang nyorolok sakujur badan, ngajug-jug ka sisi jalan raya, rek megat oplet anu ka kota. Barang anyog ka hiji tempat anu sunyi. Dekanyawan di mana jolna ujug-ujug ayu anu duncat ke tengah jalan, megatan bari molotot. Orin hula, orin. Cek eta jalma nyentak pikasieuneun. Pugawe satar teh meninga jenghok. Manena reuwas aya nu nitaheureun teh. Sajongjongan mangajanteng bari murleng kanu megatan. Eta jalma teh penek busekel beungeut na bosongot budi amprotan. Alis wenga jepat kawas hileud hideung. Godeg patepung jeung janggot ditema deui ku kumis anu baplang sangadulang. Atuh dadana buligir nemongkeun bulu anu ramok bok.
Bujal temong jiga liang bewok. Mapaesan beuteung anu budayut beberehilan. Nempo kaayaan kitu hate satar jadi seber. Ujug-ujug boga pikiran goreng da geus beda dina rindatna. Yen eta jalma teh lain niat hade. Kuring teh aya niat goreng ka Andika. Kuring minta idin pikeun nulikeun perjalanan. Ceuk satar. Nyaritana leuleuy jajantungna ratug. Hehehe. Ini bisa jirain gitu. Nah, biusan dewek ya. Sungali din aya dina leungeun dewek. Mun ceuk dewek maju, nya maju. Lamun ceuk dewek cicing, nya kudu cicing. Nah, ina mun hayang salamet kudu ngagugu kana omongan dewek. Mun tinggalkeun hulu. Tinggalkeun hulu. Hulu silaing di dieu. Keur tumah jalan. Aya. Ceuk eta jalma nyarita bangun rarangu. Geus teu make unggang-unggang jigana teh estu paru disada teh jeung nyana. Duh. Nahanaon urusan jeung Andika? Da kuring mah teu wawuh-wawuh acan. Nah rek ngabegal Andika teh atawa kumaha? Aneh teuing. Da jaman kiwari mah geus lain usumna bebegal teh. Mun baheula jaman tai kotok di leubuan nya loba keneh begal jeung rampog. Ceuk satar manehna neger-neger maneh. Da hayang salamet. Tapi omonganana kalah ka ngahualkeun amarah si jalma teh. Ok aduh nyentak bari borotot kumisna cantik jiga anu hirup. Jeung beuh nyok, nangis sayang konyol sia teh. Aing mah leuleuh ngabegal deuleuh. Tapi rek nanya ka sia, ngan lamun pertanyaan aing teu dijawab, nyawa sia teu busanana. Anu ngabegal mah teu gableg duit, sarta teu gableg pagawean. Hayang undung tina endeng. Aing mah lain kitu, teu butuh ku duit, teu butuh ku harta bana si aing mah. Lamun teu butuh ku duit, butuh ku naon atuh? Sadar jadi panasaran panona mureleng ka eta jalma. Jawab pertanyaan aing ya. Rek ka mana maneh nu nyanyana? Rek ka mana? Rek ka pasar, rek meuli daging. Sadar ngabohong sabab inget yen manehna kudu pageuh nyekel Rusia. Bohong sia. Aing nyaho kana maksud jeung tujuan sia. Tapi aing hayang uji kana kajujuran maneh. Aya coba. Lamun hayang salamet kudu nyari dah sajujurna. Sabab jalma jujur loba anu mikaresep. Jauh habis ya sing bener. Reka mana maneh teh nu nyanyana? Reka pasar. Hate satar ngageter. Rumah sate jujur. Dua kali aing nanya. Jawabanana teu jujur. Awas sakali ieu mah kudu jujur. Lamun ngabohong ulah nyalahkeun ka aing, mun aya naon-naon untuk mibaka diri maneh. Coba jawab, rek ka mana maneh? Ai, teu percaya keneh wae. Rek ka pasar kuring mah. Cek satar tetep ngajawab gitu. Da keukeuh moal ngabejakeun nu sanyana. Barang geus tilu kali nanya na jalma anu megate katara mani kakarot. Crot nyiduh ka gigir. Untu kadenge disada narektek. Si dada siga nahan amarah. Atuh satar teh jadi gembeur ngadenge kitu mah. Bujurna kokompodan. Tapi hatena teu rido. Mun kudu balaka ka eta jalma. Bisi matak jadi balai. Hai nyao, si Ade dititah ku si Yohdi ya. Pikir ngalaporkeun urusan si Asri. Tadi kami geus mere peringatan. Ya namun tilu kali teu ngajawab nu jujur ulah nyalahkeun ka kami lamun aya naon-naon. Sabab balai itu mi bakal jalma anu teu jujur. Rahasiakeun si bangsat. Ceuk eta jalma bari ngayunkeun peureupna anu buleud. Hiu, cuet. Kena pisan kana kongkolak panon satar. Aduh mani ngaburicak ngaburinyai karasana teh. Tina awahing ku tarik-tarik na.
Aduh, ampun, ampun. Satar ngudupung sirahna asa berat. Bumi alam asa muter angin murel sararoba. Wah, ambu jaya lama aja jujur kudu dihukum berat. Dah ayo na jawab cakap deh. Reka mana-mana yang disanya na. Eta jalma kekeh. Panana molotot mani buncilik jika nuhayang ngaleg-leg. Satar mikir. Mane narek balaka sugan we ari jujur mah moal disiksa. Kuring rumah sanga bohong, geus anyana kuring rek. Eh ka mana? Rek ka kantor polisi. Teu salah dina zakiran sia, teu jauh dina sanggaan. Memang gua aing geus kajudi, sia dia rek laporkeun wajib. Da ayeuna aya hadiah keur nu jujur yeuh jadi mah. Seret eta jalma nyabut pakarang. Peso lain tumak lain. Nu jelas mah gagangna panjang, congona seukeut make ruruhit. Lepat hiuk. Seret lengak. Satar ngalengak, teu kungsi ngagorowok lantaran beungna kaburu ngocorkeun getih. Rumpuyuk bru rubuh. Kusak. Kusek, kerenyet, les ngalepaskeun nyawa, dipunut ku narahayu, diala kunu kagungan. Beres. Cek nu megatna, bari meresihan pakarangna ku baju satar. Sep disosepkeun deui kana jeroeun bajuna, beulisat luncat sakilat geus teu kaciri, teuing ka mana maburna. Angin leutik ngahiliwir, manuk tuweuh ngelak jiga anu nyingcerikan sadar. Cit uncuing teu daek krepe, ngabangingik ceurik mileuleuyankeun ka sadar nu jadi korban katelengesan jalma dengki. Layon sadar ngalumuk di jalan anu hieum jeung sunyi. Daun awi pating aroyag katebak ku angin leutik. Sorana pating keresek. Kawas anu keur inghak-inghakan midang dam. Nyeungceurikan anu mulang. Cag tuna heula kaayaan satar. Nugis mulih kajati mulang ka asal. Masing pati alatan dipateni ku jalma telenges. Ayeuna kocapkeun deui Kim Sun. Tadi teh sanggeus nepungan Pak Uhdi. Manehna badami jeung supir opletea. Sarta teu poho dibere duit sacukupna. Sabada parat badami Kim Sun mah leumpang. Hari oplet ngadagoan di sisi jalan. Kap mesin dibuka api-api mogok. Malar eueuh anu milu tumpak lain teu butuh ku duit. Tapi apan geus meunang bayaran ti Kim Sun anu leuwih gede. Ji, kade si awas mata euy, bisi Neng Asri ngaliwat mantennya. Cek supir bari ngelepus udud. Hatena bunga dina kantong geus merekis ku duit oge udud sacukupna. Mah Kang, da sidik ti dieu mah ya moal kapalingan teh nyo. Kade bisi kasamaran, bisi aya nu sarimag. Sabab euy, nyedalah gagal ge. Jang Kim Sun maka ngamak duit nu satengahna deui moal dibikeun ka urang, pan rugi. Benar. Cek supir manehna mah pikiranana kana duit wae. Barang keur gunem catur kitu. Rentang-rentang ti kajauhan aya anu leumpang mani ngalenghoy. Lir macan teunangan. Supir jeung kenekna mani molotot mata simeuteun ka kalaharita. Mangih mojang desa anu sakitu mencrangna. Beuki lila beuki sidik nu leumpangna teh geulis jeung lenyang. Supir kumerot jiga nu lapar, amekanana renghap ranyug, lat poho, ka inung si kucirit mah. Duh, ji euy,
Heuleuh sia itu. Mani ngalange orlir macan tilangan euy. Oh Tuhan, Gusti duh biung. Luh eta imit mani oyag bitis napa tingkolenya hayeuh. Mata kapeng beongan eta mah jeuy. Euy aduh. Cek supir bari molotot teu ngiceup-ngiceup. Sieun teu seubeuh neuteup estu pogot nenyo kokomoan. Bisi teu manggih deui nu cara kitu. Nya Kang, cek pantun teh mah estuning lir widadari ti kahyangan. Kepatna matak lelenyapan. Imutna matak ratug jajantung. Keletna matak nyeredet kana hate kawantu istri geulis campareneuk lir putri ti kahyangan. Ditilik ti gigir lengik. Disawang di tukang lenyang diteuteup ti hareup siup Kang. Kuring ge hayang kawin ari nempo kitu mah Kang lah. Aduh, nyaan ala itu muni eneur kitu. Cik Aji bari ngusapan dada teu karasa ngacai atuh kana dada. Nya bener ji. Eta mah lain geuris kaulina pasan. Estu ning ratuning istri sepi tanding sudah lawan moal aya duana sadunya teu aya deui. Selangit eta mah. Cik supir bari ngalengak suka nempunu herang mencerang mah. Meni asa seger kana otak teh. Ari anu leumpang beuki deukeut. Atuh beuki atra geulisna. Beuki sidik rupana supir jeung kenek jarempe. Terus duanana silih reret. Sili ungekan tanda satuju. Neng Asri oi. Supir ngarewos jung nangtung bari mamener calana. Lengen katuhu jiga anu teu karasa. Memeres buuk anu geus kusut di kamarina keneh. Heuda ti isuk kecan si beungeut-beungeut acan. Kang, ku akang tanya. Keun uing nutupkeun kap mesin. Kenek nu ngaran Aji muruk kana kap mesin, brug ditutupkeun tuli dikonci. Sumedang Neng, cek supir rada gegemeun. Mohon Kang bade angkat ayeuna nya. Asri nyarita mani halimpu matak dedengeun. Bade Neng mangga atuh leungih. Bade dipayun mangga dipengkeroge mangga. Cek supir kalacat unggah gek diuk tukangin setir. Ari Asri can waka naek. Manehna mikir heula bisi salah naek. Ya teh leres bade ka Sumedang. Nah geuning kosong keneh. Namawi Neng Akang teh nuju sial. Usaha ti enjingan ninggang di kosong we. Ari pek teh narik nemé deui ka dieu ge kalah mogok. Atuh panumpang teh lapur teh kalah luar deui. Teu kalah artosna. Ayeuna tos jalan deui. Kade bilih mogok deui. Moal Neng, tos didang dosan. Mangga atuh. Asri unggah gek biuk gigirin supir dah yang diharap. Geus puguh kitu bagerung mesin teh dihirupan. Hate supir mani surak malah Aji ge atuh heunaker. Lantaran Asri kapangih sarta hasil diunggahkeun kana opletna. Geleser oplet teh maju lalaunan, mapai pudunan anu jalana renyul. Aduh, supir teh hati-hati pisan. Teu wanian gagabah bisi remna blong. Asri meni murengkeut leuwang nempo pudunan hareupeun. Tapi teu burung salamet tepi karu datar. Tius majuna ganjang nu akhirna anyog ka jalan raya kana jalan aspal anu ngarina diliwatanana. Tius oplet maju satarikna ngajug juga hiji tempat anu geus meunang atur ku Kim Sun. Atuh puguh Asri teh ngajenghok manena reuwas lantaran oplet teu ngajug juga Sumedang kalah ka hilir. Bari jeung ngajalankeunana tarik matak inggis.
Kang, ieu teh ka Sumedang atuh nepi ka Cimalaka. Lalaunan atuh. Ka Cimalaka heula, Neng. Bade meser bensin. Cek supir manehna teu ngareret-reret acan. Na panona ka hareup nitanan jalan sorangan. Asri beuki hariwang sok sieun dibawa kabur. Karena omongan supir teu pati percaya ayeuna mah da beda dina rinatna. Jeung beda dina sorot panona. Aduh, mani ngahuleng Asri teh. Bingung kudu kumaha ngejat dina kaayaan kitu. Mangkaning mobil teh majuna mani apeng-apengan. Kang, tos we di dieu abdi mah ah. Di dieu we, stop. Asri menta turun. Tapi supir teu bali rek kalah beuki tarik ngajalankeunana teh. Puguh we Asri beuki hariwang jeung beuki curiga ningali galagat kitu teh. Eh, supir, ieu teh rek kamana saenyana? Geus-geus kuring mah turun di dieu. Stop, turun di dieu. Asri jejerewetan menta turun. Tapi supir temalire terus nyemprung mawa Asri. Kenek di staki-taki rek ngajaga Asri. Bisi Asri luncat tina janela. Kaum dangu, kaayaan jalan teh keur meujeuhna rame. Kendaraan pasuliwer mata kaweur oplet nyemprung apeng-apengan. Asri geus teu puguh rasa samar polah jeung samar cabak. Red ka hareup paur nempo jalan sok sieun diadu jeung mobil sejen. Jeung sok sieun mengpar ka jurang. Leok oplet teh mengkol ka katuhu dius ngaler. Luak leok dibuntang banting dina pengkolan. Asri geus teu bisa ngomong aduh, muntang kana jok bari ngadeg-deg, beungeut napias, ukur hate we nu galecok. Duh cenah Gusti naon deui anu bakal kaalaman ku diri abdi teh ya Allah, mugi Gusti nang tayungan ka diri abdi. Kitu cek kertegna. Bus oplet teh abus kana gang leutik, regeureun hareupeun imah gede. Jauh ka tetangga, hareupeunana hieum ku tangkal buah jeung tangkal rambutan. Heh, ieu teh di mana? Rek nipu ka kuring. Asri nyentak bari molotot hatena keuheul ka supir jeung kenek. Ulah benu, Nen. Dagang mah mung darma ngajalankeun tugas, bade benu mah mangawe ka nu miwarangna. Gege bakal tepang sareng, Nen. Cek supir bari ngajewang leungeun Asri dipaksa sina turun. Asri tetara jalan hayang lesot. Tapi teka nyahuan kenek nungkup baham Asri bari mayang. Regeyeng Asri teh digotong kuduaan. Atuh najan tetara jalan. Bari babaduge taya hartina. Teguna ngalawan tanaga lalaki anu keur meujeuhna kuat. Brus ka imah langsung ka jero jepret panto hareup dikonci. Gek Asri didiukeun dina sopa, didinya geus nyampak kimsun nu nyerengeh seuri tina awahing ku bunga. Paroman marahmai ngarasa sugema nempo supir jeung kenek nu geus hasil mawa Asri ka dinya. Atuh puguh Asri teh mani olohok. Sajongjongan mah ngahuleng bari neuteup ka Kimsun. Jajantung ratug hate deg-degan, beungeut napias teu puguh cabak. Wirujeng tepang deui Neng Asri. Ulah sieun ulah keung, da akang mah teu aya niat awon. Maksa ngajak ka diso teh hoyong ngobrol anu laluasa.
Kimsun, naon maksud anjeun? Rek nipu ka kuring? Naon? Cek Asri bari muraleng. Huntu kekerot nahan amarah tapi Kimsun kalah nyerengeh ditanya gitu teh. Pok deui nyarita Asri. Ulah gampang teuing nuding anu teu puguhnya. Da lampah kieu teh cantang tu tujuanana goreng. Sing percaya ka kuring, Asri moal dihina, moal dikukumaha ku kuring, ngan sakada rek diajak nyarita anu salse. Sabab kuring hayang seubeuh ngobrol jeung anjeun. Tak itu, alasan malulu. Mun nya mah teu aya niat goreng. Naha make ku jalan kieu? Nya eueuh deui jalan sejen anu leuwih ti sopan. Cek pangrasa kuring nya ieu pisan anu pangsopana teh. Teu sangka geuning pipikiran anjeun mah dibalik kitu. Sing percaya pamikiran anu tibalik bakal ngabuahkeun anu leuwih hade. Nu carana bener ge cantang tu hasilna bener. Kimsun, bebaskeun kuring sabab kuring teu suka teu rido dikieu-kieu ku anjeun. Hayo bebaskeun kuring ayeuna pisan. Asri, anjeun bebas hayang kemana bae oge. Asal tujuan kuring laksana heula. Tapi omat, ulah salah tafsir tujuan kuring lain kanu goreng, tapi bener-bener anu nuju kana kahadean sararea. Teu bisa, kuring teu narima ku cara kieu. Mun nyarek niat hade, gunakeun cara anu hade. Barang keur guneum catur kitu. Kadenge sora anu brongbrang di luar. Kimsun jeung supir katut kenek ngajenghok. Sabab sidik pisan sada aya anu ngaruksak mobil jiga anu diteungeulan ku barang teuas. Kimsun neuteup ka supir nu diteuteup ngarti. Cep, akang bade kaluar heuleuy sakeulap. Bilih aya nu ngaganggu kana mobil. Cilaka mun mobil ruksak teh. Mobil batur. Jiga tuh tampo heula Kang. Supir jeung kenek bari yeuh di jalan tukang sabab panto hareup mah geus dikonci. Cipret panto tukang ge dikonci ti luar ku supir ari Asri ngahuleng. Manehna beuki sieun lantaran di imah eta ngan kariduaan. Nyatana Kimsun jeung manehna. Asri, dengekeun caritaan akangnya. Ah. Pek-pek we rek ngomong mah. Teu kudu masang iklan heula sagala rupa. Sok rek ngomong naon. Ih, apan ngarah di Bandungan gua Asri. Sabab niat akang kacida pentingna. Kudu kaharti maksud jeung tujuanana ku Asri. Ceuk Kimsun tetep sabar. Manehna teu getas harupateun bubuhan geus tatahar ti tadi keneh. Mun Asri beunang rek dibawa nyarita kalayan hade. Nyapek bae rek ngomong mah. Sok. Kimsun geus narik napas rek nyarita. Tapi jeger. Porobot panto aya nu ngajejek. Maningan sakilat langsung amuradul. Bagi asya Kimsun. Cek eta jalma bari terus ngagegag. Ngadeukeutan ka Kimsun anu keur melotot. Mata simeuteun. Keung nampo jalma anu kakara jebul anu pangawakanana pikagilaeun. Bosongot budi amprotan matak sawan orok. Ari Asri sakedapan mangahuleng. Asa teu percaya kana tetempoanana. Lantaran jelas pisan nu datang teh Mang Barud anu kungsi babarengan jeung Sutomo. Basa mawa manehna ka kadipaten teh. Kimsun sial da kagak abah mamawa neng Asri sia. Lamba sia sarua jeung ahina kaing. Nganggap sepi aing. Cek eta jalma memang Barud. Mang Barud eta teh pangawal kapercayaan ti Ibu Aryuni geuning. Anu dibere tugas pikeun ngawaskeun Asri geuning. Heh, anjeun saha? Buntet. Kumawani asup ka imah batur tanpa permisi. Manusa naon ngaranana? Lamun teu boga tata krama,
Nah teu nyaho kana tatak cara sopan santun. Pira kureknya mah ngadobrak panto. Kim Sun jadi nafsu. Lantaran asa aya anu ngaganggu kana rancana na. Ata masih abis kota. Anu geus butut. Tata cara kasopanan. Aing ge nyaos ya. Tapi kajal mana di sopan, aing bisa lebih di sopan. Mun kajal manu hanap asor, aing nya bisa lebih hanap. Cindak na aing mah kumaha badur. Mun badur kasar, nya aing ge kasar. Mun badur lemes, nya aing ge lemes. Ayeuna sia geus kumaha wani cucungan ibu Neng Asri nyadang du wawalesna ti aing anu leuwih culangung deui. Mang Barud seuri lelengakan. Tapi Kang Acay bakat ku nikmat seuri. Kurang ajar ngahina ngaranana ieu mah sia. Kim Sun cengkat. Najan awak nalitik jeung bangun letoy. Tapi ari dihina kitu mah teu burung muriding nafsu. Jeung luncat kanu lega. Langsung masang pasangan kuntau. Warahan papahna. Nampo kitu Mang Barud kalah ka ngagak-gak seuri. Nganggap sepi ka Kim Sun. Naon teh puyung hai kuntau? Naon ya? Eh? Ada wacar cai. Heh, bangsat. Mantang lebat teh ngabacot sia. Hayo, urang ngadu jajaten jeung kami. Kim Sun geus sayaga. Tapi Mang Barud ngantep kalapok ka Asri nyarita. Neng, geus ngemut. Salira de kagungan tugas. Ngamuni. Tuang ibu parantos-antosan. Mang Barud. Kamana si Sutomo? Asri amek nempo Mang Barud deh. Sabab gara-gara Mang Barud jeung Sutomo, pangna manehna ngalaman gitu deh. Dan Sutomo, sanes dunungan Mang Neng. Dan dunungan Mang Mah, tuang ibu. Tak kumari gitu lah, haruskan Sutomo. Cek Mang Barud, tetap sopan. Sabot gitu tekanya hoan. Di tukang aya nu ngahius, untung karasa keneh tiupan angina. Mang Barud rikat malik kolepat leungeun Kim Sun ngancam panon. Jurus kuntau rek nyamer hideung mata. Mang Barud tegugup. Lantaran jurus kitu mah hanap keneh. Panarajang musuh tibang dipiceun we ku gilek bari musirkeun tanaga dina dampal suku katuhu. Ta waktu leungeun Kim Sun silang hareupeun dada. Sakilat suku Mang Barud ngajelepung nyamber gado. Ya cagat. Kim Sun ngamainkeun jurusna. Ngabendeng serangan lawan. Tapi teu katakis. Lantaran dampal suku Mang Barud anu jebrag nyaho-nyaho geus nyayang dina hulu angen. Cibuyet, aduh. Rumpuyuk. Bru, Kim Sun rubuh terus onghek-onghekan bari nyekelan dadana. Kim Sun can wawuhan ka Mang Barud. Mang Barud de jago cikalong nu geus ngarubuhkeun dua jawara di tatar kulon oge kungsi ngalayanan. Naon kitu jurus Tiongkok hasilna nyugemakeun. Neng, nggak ulang mulih lah. Ulah kau saya digarap ku si Kim Sun. Margi neng mah barang mahal. Iya. Cek Barud ka Asri. Estu teu malire ka Kim Sun mah dianggap rametuk. Asri bingung. Manehna hayang bebas tapi teu bisa ngalawan ka Mang Barud. Da geus jelas Mang Barud teh kapercayaan Ibu Aryuni. Nu geus nyaho kana seluk-beluk Asri. Atuh kapaksa Asri teh nurut.
maneh na kaluar ti imah eta tiluak liuk deui. Mang Barud nuturkeun paneuri bari tetep waspada bisi Kim Sun ngabongohan. Barang geus aya di luar. Supir jeung kenek keur ngoprek ngomean opret anu teu daek hirup mesinna. Tadina mah rek kabur pangheulana sieun ku Mang Barud. Tapi barang rek kabur mesin opret teu daek hirup. Hewang siat balagung sia. Hirupan mesin. Aing jajapkeun ka tomo. Cek Mang Barud bari bus ka jero opret malah asli ginuturkeun. Duh ampun den, mesinna teu daek hirup yeuh. Supir ngalaper sieuneun poe Mang Barud anu kereng jeung barangasan. Balagog sia motong jadi sopir. Teu becus kitu-kitu acan mah sia. Supir kaleng sia teh. Kur bisa make unggul. Ngomean teu bisa supir kaleng sia ngaranna. Mang Barud cengkat terus nyamperkeun ka Aji anu keur ngutak-ngatik mesin. Bari jeung teu puguh cabak. Mang Barud mah geus ahli kana mesin mobil. Manehna ngan sakeudeung ngarorisna. Pok ngomong ka supir nita ngahirupan. Balagug sia. Tak kabel kuil tah logor. Barang di starter ayeuna mah gerung-gerung mesin teh hirup. Karacat Mang Barud unggah, kenek ge meniti bubur anyat, sieun ditinggalkeun. Supir manipias manehna reuwas. Sok sieun disiksa ku Mang Barud. Tapi nguat-nguat maneh hatena ditegerkeun sabab mun hate ngarancabang bisi cilaka dina mobil. Akhirna oplet teh nyemplung muru jalan raya. Sangeus tapi mengkol ka kenca. Dius ka jurusan Cirebon. Sajeroning di perjalanan saurang eta anu ngomong. Ukur galecok dina hate masing-masing. Asri ngagremet manehna asa teu bebas dikukuntit ku Mang Barud. Ari supir jeung kenek diudag-udag ka susah, ditutur-tutur ka bingung, dibeberik ku karisi. Paur alabatan mau tinis, rempan alabatan mesat neng nong. Hehehe, cageur, pohara midra. Hanya kabujeng neng nong. Dugi ka diheula dongeng Mang Barna Kang Edi dinten ayeuna. Enjing urang teraskeun. Hapunten samudaya kalepatan. Nuhun kana perhatosanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.